Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di Atrok 86 ya, Baraya. Di sini kami berkunjung lagi di sekitaran Talegong ya, di Kabupaten Garut, perbatasan Kabupaten Bandung sama Kabupaten Garut. Batasnya ada di situ ya. Gimana kabar Baraya semuanya? Pada sehat-sehat semuanya ya. Mudah-mudahan digampilkan milikna, dilancarkan segala segala rupina, mudah-mudahan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Kata-kata Kata-kata buat penonton Atrok Ya. 86. Buat penonton Baraya Atrok, kata-kata hari ini, tetaplah berkarya karena ini bukan Indosiar yang terus dihina langsung kaya. Oke, gas. Well. Yang mana curug? Tanapnya kemana iya, guys? Ah, oke Baraya. Tadi di sini di tadi itu ya, betul ya. Ini goblok. Wow. Hah? Oh, kampungna Desa Markamukti. Ya, oke Baraya. Itu ya mau berkunjung ke tempat pembuatan kolang-kaling ya. Cangkaleng, kalau bahasa Sundanya kan cangkaleng. Kita akan nge-review pembuatan cangkaleng. Saminggon. Oh, saminggon, oh. Ai gitu mah. Benten-benten tempat nih nya. Alih-alih di gue. Ai, pohon arena teh mana? Oh iya nya tuh. Di luhur kawung nya baraya nya. Kami di Sunda nama kawung. Iya. Si ibu lagi mencokel ini ya, cara-cara pembuatan kolang kaling. Ini pembuatan prosesnya gimana, Ibu? Ibu mah dong ukur kieu unggul. Oh, si bapak berarti Si nya. Bapak mah anu Anu ti atasna anu Oh, nya. ke bawah. Punten. Kumaha apa prosesnya teh, Pak? Di awal? Prosesna nu di awal. Punten, Pak, ya. Aduh. Dan bisa. Prosesna mah diturun di itu di atas. Ya, ya. Di atas pohonnya. Di atas pohonnya. Iya, di Sunda we. Di atas pohon. Terus direndam, Direndam, direbus, direbus. Oh ya. Ya udah. Jadi kolang kaling ya gini, Nah, ini baraya. bukti, nah ini. Kolang kaling di hari ya di bulan puasa ya. Bulan puasa tuh tiap bulan puasa pasti. Ya. Di musim ya, Pak. Dari bulan kemarin juga udah Udah musim. Udah musim. Udah musim. Mulai Bulan kemarin teh. Ya. Udah jual, udah jual. Ya, ya, ya. Nah, ini, Bu, kilonya berapa, Bu? Ini Sabaraha? kalau diterima sama tengkulak mah ini 9.000. Oh, 9.000 sekilonya. Ya. Oh, sekilonya ya, baraya. Geprek. Kalau udah 9.000. digeprek, kan ini mah belum digeprek. Kalau bahasa Sunda mah diprek-prek Ya. baraya. Diprek-prek. Kalau belum digeprek mah 10.000. Oh, iya. Tapi nggak kebesaran. Ini kan ada matanya ya, Bu nya. Iya. Di dalamnya. Keluar matanya. Kalau dimakan nih matanya atelnya. Lain. Oh, pahit. Oh, pahit. Kolang kaling ya. Emangnya kita dari mana? Habis di Cisompet. Cisompet, Ibu, Bapak. Cisompet Garut. Oh, Garut. Kan di Cisompet ya seueur. Seueur. Seueur itu ge. Cisompet ge. Abi kan ka dieu ka di Bandung damel, di Bandung. Pun anak oge ngadamel nuju ngagodog gitu lah. Oh, mohon. Gitunya. Nya nah, Facebookan gagalatakan. Resep pada. Musim deui pasti ayeuna malahan mah. Harus harga. Ya, ini tempat ieu nah. Turun naik. Turun naik. Oh, turun naik. Baru awal. Oh, baru awal, Ibu. Ya, udah tengah-tengah puasa. Ya. Jadi naik lagi tuh. Ini belum pertengahan nah. Dua satu minggu lebih. Minggu lebih lah. Di halodoan mah halodo. Ya, di halodo. Halodo. Ya, halodo nih. Hujan wae nya ka dieu, hujan agung wae nya. Paling ti siang, Pak. Hujan. Ya. Lain teh sakinten kamari 2 hari. Di Cukul. Cukul. Oh, perkebunan. Perkebunan. Ya, tadi guys seueur kabut, Ibu. Oh, alun-alun Talegong. Ya, anu goong. Teu aya. Alhamdulillah atuh biasana tadinya eta teh kabut teh. Ya. Itu gede. Ai ngalalami teh manawi teh teh bade ngagaleuh ala bapak teh nyenak ceresek. Teh biasana buat aya nu Oh, so aya nu eta nya meser nya dieu. Karena motor itu pangalengan, orang pangalengan gitu orang kota gitu lah. Lain nu meser, biasa meser sakedik. Tapi ya kawungna teh nu bapaknya lira. Pengen meser deui nya, nebas, nebas. Oh, nebas deui. Nebas meseran gitu lah. Pasti gak dapat kayak. Kayak nunya sebab masa payun oge. Mang Agus rupanya. Mun. Cuman di bener oge urang dia teh asa ningal kali itu ke tempat rekreasi ka Kemana, Ibu? Luhur. Curug Luhur. Di pada mana Curug Luhur? Curug mun. Tadinya teh mah cenah di dinya teh kan cenah mah aya aya karanti amat. Mun. Aya kitu mah buka kitu nah. Ai mama erenakeun cenah mah. Oh, buka atuh mama mah teh asa ningal da urang mah bari naon dari ka gunung. Iya. Urang gunung ka gunung gerak gunung. Ke pantai. Pokokna mah asing we cenah tempat mah mama teh. Terus ai tes ka dieu dong ka Bogoran terus. Emang ayeuna di mana itu? Salam-salam tuh kalau kita. Ibu salam-salam atuh ka putrana. Mah jalanna ka dieu ka dieu cenah. Abdi teh terang ke rumah acan ningal jalan ka dieu. Pas di ingat tadi oh mau mama oh kegagalan. Ya tidak memang upami halodo mah ka dieu mah urang enak oh urang ngaliwet gitu. Oh, enakeun. Sauna ieu mah oh kita di tambahan sama aya WC aya nama aya musola. Itu saurang deh anu ada nu kepalingkeun anak. Pun anaknya. Makam pamorota. Eta kan kawasun. Kawasun eta mah apa lindungna jarang penasaran anu. Ya baraya, sehari-hari si bapak sama si ibu ininya rajin, ya, rajin sekali ngepul ya, mengepul kolang kaling. Kalau kolang kaling dari tanggal pohon arennya Pak, ada dibuat apa, gula aren bisa, bisa, serba bisa, serba bisa, aren. Manfaat gitu gula pohon aren mah. Nah ini apa tempat perebusannya sini ya, dipakai pakai naon tongnya itu, oh drum ya, drum baraya. Ah, telat telat bapak ya. Ini ya baraya tempat perebusannya. Berapa jam Pak kami ngerebusnya? Sajaman ya, tapi penuh sakieu satong ieu mau langkung di kebun itunya ditutup ya baraya. Keseharian ibu sama bapak ini, sama bapak sana minat teh punten Pak. Oh sareng Pak Dadang ya, sareng ibu Lilis ya. Apa hatur nuhun Pak nya, lajeng dia punten abi mohon kaganggu bade lajeng di katongoh gitu mohon. Amin amin, hatur nuhun Pak. Ibu hatur nuhun Ibu. Ah wios wios teu kenging Ibu pun tanya dan bisa wios wios hatur nuhun nya. Ibu apa sing ageng milik sadayana nya, sing mabari lancar rezekina. Mohon hatur. Assalamualaikum.